badeong pangukakeun lawang angin ame gede anginna jadi ku datang pan angin. Sampurasun mugia rahayu sadayana. Permainan anak dari daun singkong. Sok silih poyokan ulin di buruan ulah sok kamalinaan lamun kalewihan kurang nurugi sorangan. Inilah permainan anak yang masih dilestarikan oleh komunitas Sunda Perceka yang dipimpin oleh Wasna Permana Kampung Cipadang, Desa Sinagali, Kecamatan Cipeundeuy, Kabupaten Bandung Barat. Daun singkong atau ketela pohon ini dimanfaatkan sebagai kolecer, yaitu seperti kincir yang diputarkan di tangan. Marilah kita ikuti penjelasan tentang permainan rakyat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kita amit ala kudu minta kaula minta daun sampe. Daun sampe kan kanu lalab biasana kami kaulinan biasa dijamel wawayangan oge kokoleceran tah kokoleceran mah kieu ya kudu aya jantena. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ini uju-uju api uju-uju ulang uju ka kayu ka batu uju ka inung ka bata hakikatna ka Allah subhanahu wa taala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gampang nambah kokoleceran tina kieu kaulinan gitu udah cerit nah remokan tuh dari mainan anu di pangdagang hajatan mama tuh receh tadi yang jawaban anu Kang Mati kamu anu terkenan oke kenaon tambahan deui supaya kuat belah mari ini uju-uju aki uju-uju bulan uju kayu ka batu uju ka inung bapa ke kata Allah Subhanahu wa taala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah puterkeun kalawan saimbang puter itu kaulinan badeong pangukakeun lawang angin ame gede anginna jadi ku datang pan angin itu angin angin disebereun ka urang sadaya angin milik angin barokah angin rahmat budak atau bisa sudah napoe dina curug teh kitu murag-murag saimbang terkenana tanagana jeung cangkadan daun sampun kasak itu. Demikian tayangan ini, semoga bermanfaat. Produksi Kari Maca TV.